Anjing. Teu deuleu pisan. Aya jalma di dieu, kadeuleu meureun. Hampura. Hampura hampura lah. Berhasil aing. Mana we? Nongkrong atuh. Motornya mana? Oh, lah. Aing mah da tongkrongan itu mah da ngomong tararing. Oh, pakai helm gitu ya? Oh. Itu mah STNK we ya, ulah tinggal motor. Sugan edan make STNK. Bisa ngomong. Eh, emang bisa ngomong. Pasti itu we. Aing keur parusing euy uh. Hayang pangbasa Sundakeun, aku mau pergi dulu. Tapi tidak kue kepanggil, tidak kue ngerti. Pembahasa Sundakeun. Aku mau pergi dulu. Aku mau pergi dulu. Ya pangbasa Sundakeun bisa tuh. Ini tuh. Ini cicing. Eh, urang. Ye, jawab heula ulah waka ini. Itu jawabanna urang. Ye, jawab heula, teu ngahargaan pisan ka nu ieu. Heula nya, basep bager. Urang nanya sabenar-benar. Bener-bener aduh gitu. Ih, sama teh. Ini. Kebeneran urang euy. Ini malah sado euy. Keur alus ieu link situs. Ngadepo gitu mah Ngadepo. Ah, moal gede-gede 500 ribu we. Yo sekali heuh, sok. Transfer ke rekeningna anggar nu eta. Nu rekening BTPN. Wah, kasap. Ah, eta ya job. Tah, geus tempo. Oh, heeh. Nuhun nya, kek kurang. Ya, geus atuh depo wae maneh. Ih, ieu mah situs keur alus. Ke mah meunang, ke lamun meunang mah dibere ieu. Ah, tuh hayang. Ke kurang dipulangkeun burit ke dieu heeh. Heeh, gua. Heeh. Nya, ke urang beulit ka dieu deui. Heeh, heeh. Anjir aing. Gagal maksuin. Anu pario ge digadekeun. Cek aing kumaha. Digantikeun heula kana ieu. Bayar heula tadi Geus atuh. nginjem heula lah, engke bener penting lah langsung ku urang ditep. Ieu nyokot gadean itu motor Vario pamajikan nyarekan. Ngeusi deui. Heuh ngeusi deui 500 deui lah. Berarti geus dua kali ya Heuh, jadi 1 juta. Heuh heeh ngagantikeun motor ieu ye. Pamajikan nyarekan. Buluna geura. Sok Deui geuwat, ya. heuh geuwat lah. Ieu deui. Heeh. Cis, aya rejejok deui wae cenah. Tah, geus tempo tah. Oh, oh, bener. Jadi 1 jutanya. Heeh. Kayak kurang deui 500 ribu. Heeh. Goblok. Jadi 1 juta engke gampang, utang mah 1 juta, leuwihna 500, 1 juta setengah. Oh, oh. Anjuk popolontongan deui. Kedek wae jelema. Awas teu mayar sia. Ya. Ieu maneh ya? Maneh ya? Aduh. Alah, ieu kumaha maneh? Aduh, coba hutang. Eh. Ya, kumaha maneh? Aduh, ieu ta keheula ya. Aduh, maneh kuat pakai teh sepatu. Ah, ya. Untung bayar heula ya. Cek aing naon, untung hayu we ngadepo maneh teh. Aduh. Hah? Ieu mah luput geus aing. Nyaan maneh gelo ya. Cek aing naon ya ya. Untung nama sia gelo aing nu milu gelo rieut ieu. Teu kabayar cek aing ge sia mah da. Tah, hutang maneh tinggal hutang gelo ya.